يحتاج إلى الجواب كما قال سيدنا مالك أبو عبد الله في كتاب الخلاصة أما كلام يكون شيء وذلك بدون موجوبا فالجواب فقد قال الله تعالى في آيات القرآن الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا الآيات معنى الله ورسوله أعلم بمراده وقال آيات أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ya kirana lamun diajak kelama sholawat sawias. Sawias. Ridho Pak. Ridho. Ikhlas. Sengaja jeung ngajak ngabudak leutik. Sawias. Iya sih kuring capek. Menitega menyebut biasa. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Salli wa sallim daiman ala al-hada. Salli wa sallim daiman ala al-hada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Wahai santri yang hebat, rajinlah baca sholawat, karena berkah sholawat jodoh bisa mendekat. Berkah sholawat jodoh bisa mendekat, karena berkah sholawat jodoh bisa mendekat. Salli wa sallim daiman ala al-hada. Salli wa sallim daiman ala al-hada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Wal ali wal ashabi man qad wada. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hafadha sunnati akramallahu ta'ala bi arba'in sharih al-mahabbatu fi qulubil bararah al-hadis. Maknanya Allah wa rasuluhu a'lam bi muradihi wa ilahil ma'na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma ij'al ijtima'an marhaman. Tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma ij'al ijtima'an mashkuran. Tafarraqna min ba'di tafarruqan maghfuran. Allahumma ij'al imra'atal jamilah wal hasanah. Wala butugan. Wala mulaban. Wala bisulan. Wala akuran. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratul mukarramin, segenap para alim ulama, para kiai, para asatidz, asatidah, wabil khusus segenap pimpinan pondok pesantren. Bagus salam aku sing kuring jadi kahormat pun sadayana guru-guru urang sadayana para alim ulama ulah doakeun mudah-mudahan guru-guru urang sadaya sing panjang yuswa kalawan yuswa barokah amin. Amin. Rizqina, amin. Jasmani rohanina, oleh para
putra-putrina. Di mana-mana akhir hayat cukup waktu ninggal mangsa di kubur hayu canda kuno kawasa maut ngarana. Mudah-mudahan maut nasi maut anu nyandak iman Islam nyata maut bi husnul khatimah. Amin. Pengatur waktu penanda acara MC ngarana protokol muncul orang Sunda, master of ceremony cek bahasa Inggrisna, moderator cek budak sekolah jeung mahasiswa anu kusim kuring demi kehormat. Wasilah sababiah aya nama teu hakikat ibadah karena izin Allah. Sim kuring biasa hadir kana ieu tempatan biasa nyampaikeun sapatah dua pada sim kuring kurang doakeun mudah-mudahan sahibul MC sing panjang yuswa ila yaumil qiyamah. Amin. Amin nya batur pararaya sahibul MC sorangan. Aparatur pejabat pemerintah baik atasan maupun bawahan ibtidaan minal RT wa intihaan minal presiden anu eta bonekna umat Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mayoritas mudah-mudahan pemimpin-pemimpin orang saleh sejanten pemimpin-pemimpin anu adil dan pemimpin-pemimpin anu amanah amin atau tenggelam ka urang sadayana sami-sami nampak hadir di tempatan anu tos ikhlas melengkah kedua sampean ngopatkeun dua pandanganana hadir ka majlisna Allah tayasana sejak tolabul ilmi tayasana sejak alihkeun kabodohan ngadatangkeun kapinteran hadir ka majlisna Allah mudah-mudahan pangorbanan urang sadayana kali korban harta kita nagibahkan ketika korban pikiran sing ngajantenkeun kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana. Satu hajat Rasul dijelaskan di kitab Fawaidul Maqiyah halaman 4 di jalan ke-13 mun 4 panglereskeun ini lebat kitanya cek Rasul inna minad dunubi dunuban la yaqruha salatun wala siyamun wala hajjun wala jihadun illa hamuna fi talabil ilmi cek Rasul inna minad dunubi dunuban tah mun cek barudak santri mah kieu inna minad dunubi dunuban dirinya teh asalamah minad dunubi dunubun tarkiban kalam ngaja di khabar-khabar muqaddam kadang-kadang akhir menang kan khabar memberikan juga teu kana meunang kumaha cek dia sedumas sareng Jamaluddin Abdul Badina kita biasa wal aslu bil ahbari antu akhara wa jawajul taqdimu tah didinya menang khobar diheula teu namun henteu maka ngamadorotkeun dengan syarat khobarna terdiri tina silih jumlah atawa tina dorot jeung jar majrur sakumaha sareng Jamaluddin kene warna huning dirhamun wali watar multajamun fi taqaddumul khobar tah eta minat dunubi dunubun didinya minat dunubi terdiri tina jar majrur min harap jar dunubi majrurun bi ngan min di dieu min di mana lintain saware itu di mana kabeh sabab makna kita seueur mendalamnya bahasanya tah jadi asal mah minat dunubi dunubun antara tele angin lawan sulh tidak lapat inna anu makna litaukid dina jurunya ngeukeun muatan jadi kuat inna minat dunubi dunuban sabab amal inna teh tarfa'u isma wa nansibul khabar anu pihak-pihak kieu inna minad dunubi sanyanya ayat dina sawarena pirang-pirang dosa naon dunuban dosa layak puluha anu bisa katimbalatan eta dosa salatun urang digawe sunah saking gede-gede eta dosa urang mah bisa katimbalatan ku digawe salat wala siapun bahkan urang sok sanajan urang digawe puasa masih moal bisa katimbalatan eta dosa wala hajjun jeung sok sanajan urang korban harta bolak-balik ka tanah suci Mekah ngalaksanakeun munggah haji anu sunah moal kakiparatan eta dosa wala jihadun jeung sok sanajan urang jihad fisabilillah di jalan agama Allah masih keneh moal bisa kakiparatan eta dosa kunaon atuh eta dosa bisa kakiparatana illa hamuma fi talabil ilmi jadinya aya ada istisna angin terkecuali urang bingung pikir dina jero neangan bantuan atuh balikan dia angin eta dosa bisa kakiparatan bayana urang mikir bingung dina jero neangan mudah-mudahan kumaha
sakitunang wayana pengorbanan orang sadayana hadir ke majelis Allah sehingga jatuhkan kiparat karena dosa berdosaan orang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin as-sa'adah rahimakumullah dan ya Allah wa iyyakum ajmain. Pangluhur kalku kejembaran manah hujan-hujan tentang biasa di orang tentang kata terakhir romi anu mana tentang palatos dan hati tempat untuk disayangi dan dicintai bukan untuk disakiti. Hujan ini menjadi penghias rasa kurang sangat dengan Allah Azza wa Jalla anu mana matana palatos dan hiji rasa yang hadir di dalam dada di antara dua jenis yang berbeda yaitu pria dan wanita Adam dan Hawa yang hadir di antara dari pandangan pertama yang akhirnya turun ke hati melekat dalam jiwa mereka. Syukur karena dia orang generasi kabur maka Gusti Allah orang sangat dengan Allah Rabbul Ghafur. Tegakan tun salawat sinaran salamna mudah-mudahan sing dikocor-kocorkeun ka bagaimana alam yakni Habib tertinggi anti korupsi, Nabi termulia anti durhaka, Nabi yang bisa membedakan ini hak, ini batil, ini halal, ini haram, ini teh botol, ini alkohol, ini kopi, ini whisky, jeung jeung ayat cai-cai iklan. Kasawah neangan hurang laut cupang warna biru mundakwah dibere ciherang baur nate teusyuk baur nate teusyuk itu kan ngeunana mah cek baru tak sempit masuk saja enak lagi itu sudahnya kan biasa daripada tadi kata ditarik bios mudah-mudahan salawat salam sini pecel kepada bintang alam yakni habibana wa nabiyana karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terhilap kepala keluarga kepada sahabat-sahabatnya itba'ut tabi'in ulama as-salihin tur mudah-mudahan urang sadayana anu hadir dina ieu kesempatan singkatnya lek sampai kalau kapangku di poe kiamat usyafatul hudmati mantena amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya sing beuring tadi deui ini teh Alhamdulillahirabbil alamin dulur ieu mani anu pacingit-cingit poe anu pagege bulan anu paantai tahun anu pauntung-untung alhamdulillah urang sadayana masih kene dipaparingan yuswa Gusti Allah sangkan urang sadaya tiasa kumpul ngaliung dina sasi anu mulia nyaeta dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana ieu peringatan Maulid Rasul dengan dengan saukur dayakeun dirayakeun di kampung jeung di kota tapi di seluruh penjuru dunia anu mayoritasna umat Islam pasti ngayakeun kana peringatan Maulid Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Tapi sajarah dia jeung kitu seueur pisan loba pisan jelema di zaman ayeuna anu ngabidahkeun anu ngadalah-dalahkeun kana peringatan Maulid Rasulullah. Betul atau tidak? Betul apa tidak? Betul. Tapi sing kuring yakin dia mah sapertikeun kitu wal kawas sakapa-kapa. Ciri-ciri ayeuna masih keneh memperingati Maulid Rasul. Sabab urang mah ngabogaan cinta bukan hanya di mata. Bantuan aku namun hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka. Biar perbedaan terlihat antara kita. Aduh, untuk iklim masa marahan. Eta teh kan simpuling kan anak tinggal marahan kan yang panitia. Ampura panitia di langingan. Isi pokok asa bersimpuling pernah kejadian. Simkuring kikian mau deui beuneu panitia dari bere aku. Datang ka kobong teh capek. Ribut yang baru dari kobong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ibuin? Aing teh aing teh geus ngaji saudara. Mana apa ih panitia saya teh waduh sia-sia tinggal dibongkar tas kubutas Allah dan oke. Kitu kata ibu di kalau maka di harita jadi perhatian. Kajian teh aing ribut jeung panitia daripada kudu ribut jeung barudak di kalau capek ribut. Ini jeung panitia.
Aku benar nih. Pinggiran dia mah pinggiran. Sampai angkat panjang. Hadirin as-sa'adah rahimakumullah dan ya Allah wa iyyakum ajmain. Apakah orang perlu memperingati Maulid Rasul sehingga menelan biaya jutaan, puluhan juta, belasan juta, bahkan ratusan juta orang menelan biaya kangge memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jawabanna kantenan pisan. Pan Rasulullah geus pupus nuhun, Rasul geus pupus tapi cek Rasul kieu. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Jeung Rasul hirup aing alus keur maraneh kabehan. Bahkan maut aing oge jeung Rasul mah alus bae pikeun maraneh kabehan. Sahabat bingung jeung sahabat, qad alimna ya Rasulullah. Jeung sahabat gila ya Rasulullah, qad alimna anna hayataka khairul lana wa kaifa mamatuka yakunu khairul lana. Cek sahabat nuhun Rasul hirup anjeun mah tangtos sae pikeun kami sadaya paten kami sadaya. Tapi ayeuna Rasul nyarios kieu maot aing oge cek Rasul alus wae pikeun maraneh kabehan. Ari kitu kumaha? Cek Rasul hayati khairul lakum ma tuntum fikum da'watukum ilallahi bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Cek Rasul hirup aing alus pikeun maraneh kabehan salaki aing mau umat dina salah kana bener dina hak kana batil dina dolalah kana hidayah hirup aing alus pikeun maraneh kabehan. Bahkan cek Rasul maut aing oge alus wae pikeun maraneh kabehan. Ari kitu kumaha? Wa mamati khairul lakum wa dzalika anna a'malakum tu'radu alayya yaumil isnain wa khamis. Fama ra'aitu min khairin istabsyartu bihi wa ma ra'aitu ghairal dzalik istaghfartullah lakum. Cek Rasul maut aing alus pikeun maraneh kabehan. Wa dzalika anna a'malakum tu'radu alayya fi yaumil isnain wa khamis. Saenyana amaliyah manehan teh ditinggalikeun ka kaula tiap-tiap poe Senin jeung poe Kamis. Jadi amaliyah urang sadayana jadi tinggalikeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiap-tiap poe Senin jeung poe Kamis. Mantakan munasabah jeung urang disunatkeun puasa Senin Kamis. Sangkan ketika amaliyah urang ditinggalikeun ka baginda Rasul teh urang keur ngalaksanakeun puasa. Pama ra'aitu min khairin istabsyartu bihi di mana-mana aing kalau umat aing anu keur salat, anu keur puasa, keur zakat, keur tolak ilmu, keur ngarayakeun bulan Maulid, bulan kelahiran kaula istabsyartu bihi. Bungaheun ka Rasul? Bungaheun, tapi sabalikna wa ma ra'aitu khairan dzalik cek Rasul. Di mana-mana aing heula umat aing anu keur judi, keur mabuk, keur zina. Henteu daek hadir ka pangajian jauh jeung para alimul ulama, keur gapleh kumaha ka Rasul anggokeun? Henteu Rasul. Tapi kumaha istaghfarullah lakum? Rasul mah pangmentakeun hampura keur umat anu boga. Itulah Rasulullah kehidupan bahwa umat istaghfarullah minan nar, minad dhalalah ilal hidayah. Ketika maut ngake Rasul mah pangmentakeun hampura keur umat cek Rasul Gusti hampuraan umat kaula anu keur ninggali dosa. Umat kaula mah tararodo, umat kaula mah tada daek ngaji, umat kaula mah salat api-api, hadir ke pengajian oge teu beuki. Hampuraan Gusti umat kaula mah laleuti, awakna aripis di mana tapi leuwih hutang betul. Boga-boga di dia. Boga-boga di dia. Sarita santri nu sok boga-boga rumah asyik ke santri itu kalau baru teh petak lalu naik mari panita tahu sedih singayaan. Nah itulah Rasulullah ketika hidup mau umat Islam sadana minan nar minad dhalalah minal hidayah. Ketika matinya pun Rasul memintakan ampunan kepada kita sebagai umat. Maka beruntunglah kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salam merasa ini terhadap kita sebagai umat baginda Rasul dijelaskan di dalam kitab Tanbihul Ghafil halaman 184 jajaran ke-78. Saenyana Allah masihan kemuliaan ke umat Muhammad tapi tak pernah opat kemuliaan ke umat Muhammad tapi tak pernah Allah dipasihkeun ka kaula cenah. Salah satunya cek Nabi Adam taubatku diterima oleh Allah ketika aku berada di kota Mekah. Tapi untuk umat Muhammad di mana mereka bertaubat taubatnya diterima oleh Allah.
Tuh, saking mulianya kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. mengatakan pantas, layak dan munasabah orang selalu memperingati peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manawi Rasul diutus ku Allah ke alam dunia teh nyandak di perkara sebelum tadi dia dengan mukadimah, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. 5. Wallahu a'lam bi muradi. Cek Allah, ya ayuhan nabi, he nabi, inna arsalnaka syahida. Sanjanya kaula sanjanya kula terus anjeun ka alam dunya syahida. Pikeun ngajadi saksi tina naon? Saksi tina agung jeung luhurna agama Allah nyaeta agama Islam. Agama Islam agung saksina Rasulullah. Agama Islam gagah saksina Rasulullah. Kuda-kuda baginda Rasul, puluhan kali perang baginda Rasul selalu memimpin paling depan. Tak sedikit darah dadanya bercucuran, giginya rontok kena sabetan tombak musuh pedang. Kenapa? Karena Rasul selalu memimpin paling depan. Nah, syahidan jadi saksi dina agama Islam. Agama Islam mulia, saksina baginda Rasul. Mulia baginda Rasul, sehingga kemuliaan baginda Rasul itu kurang seperti kurang jaga, tapi Allah yang menjaga langsung karena kemuliaan baginda Rasul. Sebelum dijelaskan Husain Ja'far kita berjanji hafizal karamatan li Muhammadin Allah karena kamuliaan baginda Rasulullah. Matakan lamun aya jelema anu hayang nurutkeun kamuliaan baginda Rasul, hayang ngaruksa kamuliaan baginda Rasul, hayang ngejretkeun kamuliaan baginda Rasul, luar biasa sabab kamuliaan baginda Rasul Allah langsung dijaga tah syahidan dikeun ngajadi. Bahkan urang ge engke di buah kiamah bakal menjadi saksi. Kita umat-umat anu baheula ketika umat Nabi Nuh alaihi salam ngadarak ka Gusti Allah, ngadarak ka Gusti Allah cek umat Nabi Nuh ke hayang dunia. Atuh teh serius teh mah itu Nuh. Si bodan sana. Nah, urang ge kembali dari kale. Nah, urang ge kiamah bakalan menjadi saksi di umat-umat anu baheula. Ketika umat Nabi Nuh alaihi salam ngadarak ka Gusti Allah, cek umat Nabi Nuh, Gusti kaula dari doa neraka ieu sabab Gusti turunkeun utusan. Cek Gusti Allah ngomong naon? Pan kaula turunkeun utusan, cek umat Nabi Nuh saha? Nuh alaihi salam. Nuna tenaga ke umat Nabi Nuh ngomong naon maneh tuh tanyakeun ka umat Muhammad saksina cek urang ge bae mah mohon Gusti nurunkeun utusan Nuh alaihi salam mandararia mangkawalah henteu daek nurut ka Nabi anu cek umat Nabi Nuh ari mararaneh nyawa di mana kula umat heula saeun maraneh umat badari tuh tina Al-Qur'an sabab kaula mengimankan ka nabi-nabi terdahulu ka rasul-rasul terdahulu tina Al-Qur'an wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasul 'alaikum syahida. Nah, eta jadi saksi hiji tugas Rasul diutus ka alam dunya. Anu kadua pios teh
Anu kadua tugas Rasul utus ka alam dunya Allahu masyira pikeun ngabungkumah liman ata'a liman amana pikeun jalma-jalma anu taat pikeun jalma-jalma anu iman ka Gusti Allah. Ieu kan dieu tapi kan jalma-jalma anu iman jeung taat ka Gusti Allah. Kunaon dibungkumahna usul ari urang aya masuk ka surga meningkatkan belum masuk ke neraka ini keedan orang tanya hai neraka panas nyawa di mana pas nggak pernah neraka panas tapi aja itu Allah mah panas kita lu kuping asukan ke neraka aja itu Allah mah panas sebab ketika kini poe kiamat ketika sakabeh pintu neraka Allah arek ditutup jeung Allah ka Nabi Muhammad. Hai Muhammad, tuh jangan heula umat anjeun bisa aya anu nyempil di neraka. Tah Nabi Muhammad jeung malaikat mari asup-asupan ka jero neraka teu panas ari jeung ridho Allah. Ketika Nabi Muhammad mutakeun lantaran neraka anu ka ku Nabi Muhammad dibutakeun. Euy, sadaya. Ya kaulah kenal mah itu dirinya. Aduh Gusti kelebatannya pokoknya mah Gusti tekuat luman Allah yang disyafaatan tekuat panas. Ari maneh asup hadir ka pengajian. Aduh Gusti tong ditanya cara sama sekali. Ari maneh asup Jumatan. Aduh Gusti ya tamatara. Ari maneh asup salat berjamaah. Aduh Gusti satahun sakali ngan Idul Fitri unggul. Ari maneh asup nyumbang kana maulid. Aduh Gusti nyumbang 10.000. Ari maneh iman ka Gusti Allah, iman Gusti, iman ka Rasulullah, iman Gusti cobatannya dia yang diangkat Allah yang disyafaatkan diangkat ke Rasulullah disyafaatkan. Ketika ke Rasulullah dibuka di pantulan kedua, Rasulullah berkata, "Hei, sahanya ya kaulah cicih." Si cicih nanaonan dirinya. Aduh Rasulullah cobatannya pula yang disyafaatkan kuat panas kita Rasul. Ari mana iman ka Gusti Allah iman ka Rasulullah iman disyafaatkan ka Rasulullah diangkat. Tak urang teh kudu mikir lebih kalau bandingnya neraka teh panas lamun teu jeung ridho Allah sabab urang teh mempengker mora nu kuat mempengker mora mempengker hirup urang di alam dunya sabab cek Rasul hayatan qabla maut. Hirup maneh di alam dunya ibadah ka Gusti Allah keur sawaktu maneh masih kerehi rob ulah ngadatangan waktu mau ieu mah ibadah teh nanti ke kabul mah jadi bang ke jeung pada hakikatna eta panasna seuneu neraka teh pak mulang-mulawa urang keneh sabab hidup di alam dunya mana tah utara salat, utara ngaji, utara tolak ilmu, utara zakat, utara puasa, nugas eta teh pada hakikatna mah mau Rasul di alam dunya keur ngaduduk manehna keneh ke dina neraka naudzubillahi min dzalik. Urang mikir urang tobat ka Gusti Allah, loba munajat ka Gusti Allah, loba beristighfar ka Gusti Allah. Astagfirullah Rabbal baraya. Ayo atuh we muni Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman zidni sombong, iman semakin kosong,
tempat dan singajan dengan wasilah sabab yahdi para kalangan dosa perdosaan ulang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Itu biasa ya, saya langsung menyatakan luas disentak sampai di dia. Kembali dikira tadi cek dari tugas Rasul diutus ke alam dunia ku Gusti Allah tema mubasyirah ngabungkungan dikenjalmaan mutoat dan iman ka Gusti Allah kunaon kusyuda sedangkan cengel pamiskin-miskin lelaki di surga diberi 70 bidadari 70 bidadari kali 2 sabaraha 140 panen susu siapa benar kalau dia susu karena susu kalau susu hiji, sabaraha 70 kali 2 100. Nah, pang miskin eta teh. Oh, benar nama teh itu pang miskin lalaki anu asup ka surga dibere 72 bidadari 140 susu. Dan benar nama susu nih cuma nah, itu tugas Rasul anu kedua, anu katilu wa nadiro. Tugas Rasul diutus ka dunia teh wa nadiro man urang lanjut bae sabab ayeuna geus penting kaulah tadi mungkin ka dieu teh tabu 7. Jadi ayo istirahat. Nah, tadi rupina mun sakitu anu biasa kahasakeun kirang samarang namanya teu dihapunten anu saeun akhirna bini eta mah aya lolosna sama-sama taufik hidayah ti Gusti Allah. Namun aya lolosna sama-sama tokabut sama-sama tak kabodohan al fakir nyarira sama-sama tak kabodohan sing nyarira inkan khairan min Allah wa inna syarran nafsikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.